Sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Manjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Lilis Ani ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian kagenep. Kulu janten ibuna nyaeta Maisah bingoning pupus nate bari teka tungkulan para wargi sadaya ngerina pasti Lilis Ani bilang ka anak anula poe ngagugulung jadi inung bari palebah nantun kena nate para mitra teka tungkulan itu biasana para wargi sadaya tos kamaklum ya mah sedihna Lilis Ani tos tiasa kagamar kajantenan kitu ge tiasa dilarapkeun ka diri urang kumaha upami urang kitu para mitra nu jadi anak kita ngagugulung nu janten inung para wargi atawa bapa waktos ngantunkeunana urang teu tiasa nungkulan kumargi kumaha teh awe nuju ka anu teh nuju kitu teh sareng sajabina memang sok sanaos kitu para wargi sadaya pantos kitu we ditakdirkeunana ku nu maha kawasa. Memang disebatkeun takdir teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglar. Parantos janten patokan Gusti Yang Widi. Itu para wargi mangga dongeng urang teraskeun. Judulna Lilis Ani karangan Koswara dina bagian kageneh. Keur kitu kana panto aya nu kaketrok atuh nu keur ngobrol jempe. Bu RT gancang tumanya bari panon mencrong kana panto nu nutup keneh. Saha? Abdi Bu Ukra, tetela Ukra nu ngetrokan panto. Ye, sugan teh saha? Ke atuh. Bu RT jungnan tung muka panto berai teh bere. Aya naon, Kra? Dipayuna geun Abdul. Kutan jeung saha? Nyelira we. Geuning teu kadenge suara mobilna, Kra? Telebet kaburuan disimpen di sisi jalan mobilna mah. Ya, siga tukang hareup deui. Sorangan heula di ditunya. Kan ibu rek nyarita heula ka Eulis. Mun mangga Ukra ngaleos ningalkeun Bu RT nu masih keneh ngajanteng. Geus eueuh Ukra mah gancang Bu RT nyampeurkeun deui ka Eulis. Gek diuk dina urutna di sisi dipan kalayan pokna. Ku Eulis ge panginten kadangu nya. Obrolan ibu sareng Ukra neme kan temane Bu. Tama Eulis launaker ampir-ampir teu kadenge kitu na teh sikep nama terus ngahruk
semu sedih nu taya babandinganana. Jaba aya perasaan keheul kanu jadi bapa nu cenah ayeuna aya di hareup. Yu atuh urang ka payun. Napangan apa? Nya. Alin, eulis gigi deug si panon murubut murag kana dipan. Nah kunaon ieu? Teu kunaon Alim we, Bu. Mending oge tepungan heula anaking karunya tebih-tebih tidak yeuh ka dieu. Palain tepang jeung hideup wanya teu ditepangan mah. Yu atuh. Nya atuh geulis mending tepangan ka ditu. Ceuk ngini isih oge bari nyekelan kana pigelang leungeun-leungeun eus anu kenca. Diajak ka hareup keur nepungan Gan Abdul bapana eulis Adi. Eulis anger gigi deug najan kumaha manehna embungeun tepung jeung nu jadi bapa. Moal nepangan ini. Bapa naon kasebatna geus nganyerikeun ka emak welasan taun. Aing ge ukur kapaksa sigana mah ka dieu teh nu mawi sawios teu kedah penak sareng abdi. Sakeudeung we bageur sakeudeung tepungan. Alim abdi mah kumaha atunya? Ini isih rumahuh para mitra bet ngarasa wegah jeung seungah nyaksian sikepna eulis Ani. Minikeun alimeun mah teu kana dipaksa sanaos ku kumaha ge alesanna mah kahartos ku urang. Pamisi Nyai alimeun nepungan ramana moal dina kaayaan sedih. Wijaksanana kera caritaan Bu RT bari nembrakeun pamanggihna ngeunaeun kaayaan eulis. Nini isih mencerong ka Bu RT bari jeung tumanya. Ari geus kumaha pilampaheun urang ayeuna atuh Nyai? Sawios nu kaluar mah abdi we nini mah di dieu tungguan eusnya. Ya mangga carioskeun we ngeunaan kaayaan si Nyai, sanyana mah Nyai nya. Bari jeung wartoskeun anu aya patula patalina tilar dunyana Nyi Isah tea. Mangga ninikeun ku abdi urang carioskeun. Red ka eulis pok ka Bu RT nyarita daria. Eulis di dieu heulanya ari alim kaluar mah keun ada aya nini di dieu nu maturannya. Eulis unggeuh. Mangga mung upami palayeun kalebet nepangan abdi mugi ulah diwidian. Kitu kutang kaoyong hidep teh nya Is. Sumuhun. Padahal ari kalebet ka dieu mah teu sabios-bios ulah diwagel yeuh anaking hawatos mending mah diwidian mending oge. Ulah ibu. Nya teu nanaon ari pamenta eus kitu mah heug atunya ibu rek hareupeula nya. Bu RT nangtung eulis Ani unggeuk nanyakeun. Bu RT harita kebat kaluar sakeudeung geus diuk ka ditepas nyang hareupan Gan Abdul. Anu harita keur ngobrol jeung Ukra katut unen. Teang heula bapa ka ditu piwarang ka dieu kitu nya sugan geus beres ngaritna. Maksud Ukra teh dititah nyusulan Pa RT. Mangga Bu. Red Ukra ka Gan Abdul terus pamitan. Punten Gan di kantun heula ku abdi. Mangga Ujang mangga. Tema Pa Abdul ngidinan kanu rek mulang miang. Sadata sabadana Ukra eueuh ti dinya Bu RT gancang we kedal carita. Ngajak ngobrol ka Gan Abdul. Nu katingali nasi ganu keur ngaharuk kawas geus di bejaan yen bisa geus tilar dunya. Nyalira wae agan ka dieu teh. Waan Bu, teh mah Gan Abdul launa. Sareng saha kitu? Sareng pun bojo. Beuleuh geuning. Mana atuh ayeuna da teu katingal ku abdi mah. Bu RT rurut reret kaburuan. Gantosan dina mobil Bu. Nah, teu diajak ka dieu atuh agan. Bu RT makin tambah penasaran bari semununa langsa Gan Abdul ngajawab. Mawi alimeun. Nya sawios atuh ari alimeun mah. Bu RT rumahuh panjang para wargi sadaya. Sakedapan sepi jempling Gan Abdul ngahruk. Semu anu bingung ret ka jalan nurada anggang tidinya ngareret ka palebah mobil. Tetela Bu Enah teu katingali lantaran panto jeung jandela mobil teh narutu. Ari kacana atau kacariben ti jero bisa ningali kaluar ari ti luar remah teu bisa ningali ka jero. Bu Enah sigana jongjon sarangan we di jero mobil. Lami-lami teh ditutup mangalekem. Bu RT ge caca neruskeun deui caritaanana siga nu nungguan reaksi saterusna ti pihak tamu.
Kutama nama hayang nyaho ngeunaan sikap sanyana Agan Abdul jeung hayang meunang katerangan usanyatana ti jinisna pangna manehna ayeuna datang. Lantaran ditungguan lila oge Gan Abdul henteu ngomong naon-naon, bangun anu kalebuh dina lamunan pohara jerona. Nya terus we Bu RT ngamimitian muka carita ngajak ngomong kalayan Darian Naker. Agan panginten aya kapriyogian nya pangna agan ayeuna sumping teh. Kantenan we Bu RT. Mung bisa teh acana abdi teh nerangkeun pamaksadan titipayun bade naroskeun heula pun anak. Nyi Eulis, cumuhun ka mana Eulisna ayeuna ibu? Aya di lebet di kamar. Datar Bu RT dina nerangkeunana. Pantadi diwartoskeun sanes ayeuna aya abdi Gan Abdul semukeuh. Kantenan malihan maku ibu ge diajak ka dieu kangena pangan salira agan. Namung alimeun. Alimeun? Sumuhun. Nama ke alimeun sagala Bu. Padahal apanan si abdi teh bapana, bapana pituin. Gan Abdul semunu heran panon teu ngiceup-ngiceup lila naker ngan mencerongwe ka Bu RT harita teh. Bu RT maksakeun harita teh imut najan semu baria kurang sugema oge pang-pang namah ngarasa kapi asem sigana kupolah jeung kekecapan Gan Abdul. Duh ka ari alesana mah bapa da si Nyai teh henteu kantos nyebatkeun naon-naon agan. Mung alimeun we numawi ibu ayeuna anu ka dieu teh nanging sok sanos kitu. Pami aya kapentingan leres-leres mah saya geura saurkeun bae atanapi bilih badai dengan tosan pun lanceuk mangga. Teu sabios-bios agan ke urang antosan atunya. Kakara ge Jempe Pak RT Atma geus datang. Diiringkeun ku Ukra nu waktu tadi nyusulan. Belah dina datang na harita dibarengan ku Aki Atma gugek dariu. Bari teu poho sasalaman ka Gan Abdul. Tos lami agan? Parantos. Parantos lami juragan? Neme, para neme tanya rada lami oge ki, oge Pak RT. Nuhun tos harumping janeregre kasim kuringna. Kasawang pamolah Gan Abdul ngagambarkeun kabunga ku geus datangna Pak RT jeung Aki Atma dina mangsa harita. Lantaran para mitra didinya teu aya Nyi Eulis, atuh gancang Pak RT tumanya ka Ibu RT. Mana Eulisna Bu? Di kamar apana nu jureureuh? Nah, teu diajak ka dieu atuh. Sida nepangan ramana? Mawi alimeun. Jeung saha si Nyai di jero teh Nyai RT? Aki Atma tumanya bangun tamba kawaranan. Sernini Aki. Oh, jadi alimeun si Nyai diajak ka dieu nya. Sumuhun Aki, saurna teh mangga wae payunan ku ibu. Dipaksa ge kalah ka nangis numawi engal we atuh neme teh abdi teh ngajurungan Ukra supados Gan Abdul tiasa tepang sareng pun lanceuk. Ayeuna mah ngageura payunan ku Aki sareng ku apanakeun abdi bade kalebet deui nyarengan ieu nini. Tas nyarita kitu mah para mitra Bu RT jungnang tung terus pamitan ka Gan Abdul leos ka jero imah kebat ka kamar maturan Eulis Ani nukeur ditungguan ku nini isi ngaso heula para wargi ngaso.
Pamitra pamiarsa, sanggeus didinya teu aya Bu RT, kan Abdul pok sasauran dina sora dumareda semubeurat. Bu RT kali aki. Ngahaja pisan atuh abdi ka dieu teh maksana mah sajanyuhunkeun dihapunten ka punana. Wirehna wengi bada atuh anjeunna ka ditu teh estu ningkenging ka kuciwaan. Jabati eta kacida hanya luna dugi ka sawawengi teu tiasa mono. Pedasim abdi teu tiasa nyaosan kana kahoyongna pun bojo. Moyong tepang sareng jisim abdi bari sawurna nuju udur wales. Ari nembe basa kaluar tina mobil bet harnegna keur. Waena wartos dipalih ditu cenah Nyi Isyah parantos mulih ka jati mulang ka asa. Parantos ngantunkeun kalayan nembe parantos dikuremkeun. Tambih ageung we, tambih ageung dosa abdi teki. Oge Pak RT. Panjangna kera rumahuhna Gan Abdul bari piceurikeun geus ngagenduk dina tikoro. Ngan sateka pola ditahan. Teu sangka bari sakieu kajadianana Pak RT oge aki. Nyi Isyah. Nyi Isyah miheulaan atuh bulih ka jati mulang ka asa dipunut ku Nur Hayu dipenta ku Nu Maha Kawasa. Bari teu kacumponan heula ka hoyongna, teu kantos tiasa tepung heula sareng jisim abdi. Aduh, nah atuh. Dua dampaleungeun dipake nungkupan beungeut teu karasa meni jibrung ku cimata. Pak RT ngareret ka aki Atma siga nu ngumaha. Keurang mairana kana kaayaan Gan Abdul saperti harita. Atuh aki Atma henteu ngaengkekeun deui lajeng we kedah carita anca dareuda. Juragan, teu kedah paonon teh. Teu kedah janten emutan sagala rupi ge parantos ka jantenan. Bahasa dayana manusia nu hirup yakin baris maut. Katerangan ge nyebatkeun kullu nafsin daiqatul maut. Mung soal maut kitu jalanna rupi-rupi. Aya nu maot alatan anu, aya nu maot alatan kitu, aya nu maot kalatan kieu, aya nu maot alatan tabrakan, aya nu maot rag-rag tina tatangkalan, aya nu maot udur heula sapertos kaya Nyi Isyah teh agan. Nu parantos ngantunkeun mah nya eta hartosna mah parantos. Parantos, iya parantos, mernah weh, sumuhun parantos sampurna anjeun. Kitu takeun teu kedah dipikabot, anggur mah. Urang duakeun, sangkan ditampi iman Islamna, dihapunten kana tina sagarupi dosa perdosaanana. Oge atuh. Hartos nama nyaeta cenah kahoyongna teu kalaksanakeun margi agan aya wagelan wengi teh teu tiasa kadieu nya adalah di kumaha agan sagala rupi ge apantos aya nu ngatur urang mah saukur boga kahayang anu nangtoskeun mah angin Nu Maha Kawasa nyatana Allah Subhanahu wa taala. Janten manusia mangandar mah boga kahayang. Sakali deui nu ngalaksanakeun nu nyubadanan angin pangersana mantenna. Harita para mitra dua leungeun dipake nungkupan beungeut. Bagan Abdul teh ayeuna dibuka katingali atuha bahasa matana Gan Abdul meni beureum para mitra. Padahal mah aki kumaha agan? Boa ayeuna pun bojo teh masih kene jumeneng, masih kene aya di kieuna. Upami kahoyongna kalaksanakeun, upami sim kuring bisa nepungan ka ajeuna. Bisa ka dieu wengi tadi aki. Ih nyaduh ka duagan paling bini nyaman mah. Mung pali dia urang yakin kena percanten kena takdir ti manten. Takdir teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglar parantos sepatokan Gusti Yang Widi.
yen masing-masing manusia tos ditakdirkeun mangsana dina hirup kumelendang di alam dunya. Parantos aya gura tantangana pikeun mulang kanu kagungan. Kumaha we jalanna mah? Kumaha we cukang lantarana magan? Ngan di mana urang masih kene dipercaya hirup kumelendang di alam dunya? Gera gunakeun hirup urang pikeun kapentingan dunya wal akhirat. Nya eta ngalaksanakeun hablum minanas kalayan hablum minallah. Kitu dua kecap hablum minallah jeung hablum minanas ngarupakeun tugas urang dina enggoni ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi mungkar. Kitu aduh agan. Dunya. Aduh, atuh hanemege sim kuring maksa kadieu teh aki. Duh, pun bojo nyatana nyi endah kawit nama tengah widian. Da boga sangka anu lain-lain majar kitu, majar kieu. Rajeun ngidinan kudu dibarengan bari maneh nak mungeun kaluar-luar acan di jero mobil. Ngan saukur nungguan we bari kawas kasakitan we kasim kuring teh da sasahat papatah ulah lami teuing cenah. Duh hanya ka nincak disalah we boga pamajikan teh be aya kieu-kieu teuing. Yeh kirang syai agan bet ngawonkeun tuang rahi ayeuna mah kieu bae da ka dieu parantos kalantos kieu kajantenanana. Palai tepang ya datos dikuramkan ayin nama Nyi Isyah teh hade agan. Nyak itu deh Nyi Is yakin ali menepangan salira duka kapayuna. Ayin nama sing sobar wae sobaran we sobaran. Ken atu mugi-mugi we upami orang sobar ma Nyi Is teh tiasa anjena dipaparin hidayah kunu maha kawasa sangkanya akanu jadi bapak. Daku kitu na atuh hiji waktos ge moal ka mana ngocor na ai cai mah iwati kana kokocoranana. Nya eta apan eulis teh hidep atuh nya eta juragan keneh minangka anu ngayugana moal nepi ka poho cing percanten. Daku kitu na kanggo ngajagi bilih nambihan benu Nyi Endah muhun tuang garwa langkung saya gera muli wae. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso ngaso. Suana aksi Aki Harita, Aki Ahmad, atau Aki Atma maksade, anu merdih kamanehna sangkan ayeuna geura mulang. Mun sakumaha nembe kasauran Aki memang teu lepat juragan, saya geura mulih wela bilih sumuhun ibuna kae nyeuseulan benu deui. Kumaha nya bingung sim kuring deui teh. Ngahuleng sakadapan Gan Abdul. Nau nunga jantengkeun juragan bingung atuh. Neuteup antepna ka RT Gan Abdul ka Gan Abdul. Bangun anu hayang ngajugjugan kana eusi hatena eta jalma.
bari nanyakeun teh para mitra sorana datar teu tongmo nanyakeunna ka Gan Abdul. Gan Abdul, para mitra memang anu harita teh manehna geus tega ningalkeun anak pamajikan welasan taun. Najan kumaha sim kuring hoyong panggiheula jeung pun anak Pa RT? Upami tos pernah? Kahiji bade menta dihampura, kaduana ieu aya kagegelan sakedi. Manawi aya mangpaatna keur pun anak, jabi ti eta. Nyaeta lah. Bade eta we. Yen iraha-iraha bisa nepungan rek ieu. Kaji sim kuring katalun eta papagah bade. Sanjan kumaha hak si nyai keur bisa tepung jeung nu jadi bapa? Kumaha ki? Duh, ka atuh Jang RT. Aki Atma kalah kerung di kumahan kitu ku Pak RT. Tapi nyata ya salah na Jang RT mun euy susulan ku Jang RT sugan ngagugu daekeun ka dieu na Jan Shalol we. Nyorang cobiana tu ki, Pak RT nangtung pok nyarita ka Gan Abdul. Antos kedap agan sim kuring bade nyobian heula ngolosi nyai. Manawi sareng manawi kersaeun ka dieu. Mangga Pak RT nuhun satu acana oge. Kalayan mugi Pak RT tiasa ngalaksanakeun ieu pamaksadan. Nya muga-muga we atuh agan tiasa tinekanan sagarupi kapelai sareng pamaksadan agan teh. Pak RT Atma harita keneh kebat asup ka tengah imah. Ningalkeun Gan Abdul nuker di singhareupan ku Aki Ahmad jeung Ukra. Bareng jeung ngaleosna Pak RT ka jero, datang Bu Endah nu harita tuturubun turun tina mobil ngagiding nyamperkeun ka Gan Abdul teu daekeun diuk-diuk acan. Nu aya mah ngajleng we nangtung bari panon muncereng ka Gan Abdul ngagambarkeun nu keuheul jeung ambek teu direret deui di dinya aya Aki Ahmad jeung Ukra. Sasat pribumi nu kudu diajenan nu aya harita keneh ngawak-wak nyarekan ka Gan Abdul dina kakecapan anu babasaan suganaker. Apana? Kumaha ieu teh? Meni sangeunahna pisan. Rasa maneh di imah nu kolot. Kuring meni teu diajenan pisan, kuring mah diantepkeun kitu bae. Memang kuring teh tungul. Memang kuring teh carca. Atawa naon, disidang ngejedog di jero mobil bari nage. Menirep kene krai pias Gan Abdul dicarekan lak-lak dasar seperti kitu kubu enak. Meni eueuh pisan ajen hiji lalaki minangka kepala rumah tangga. Anu memang mimpin rumah tangga para mitra sadaya. Mimpin ka istri-istrina. Pan para wargi katerangan yang dijabatkeun cenah. Yen atuh lalaki teh mimpin ka kaum wanita. Atuh di dieu jelas pisan. Leuheung di imah ukur aya si Dodo, tapi ieu mah dipake pikiran teh di tempat batur. Nepi ka kolu eta nu jadi pamajikan nyarekan lak-lak dasar. Apana keur nyemah bari di dinya yakin pan aya Aki Ahmad. Ibuna ulah kitu, ulah nyarekan kitu. Pan urang teh keur namo ieu teh. Ah, namo-namo nanahaon, aya mah di dinya we. Tangtukeur namerahkeun rasa kaduhung. Kanjakal meureun pedah Nyi Isa geus modar. Geus teu kudu ngalilakeun waktu geure. Hayu urang balik. Urang balik ayeuna keneh, hayu. Dina sora nu tarik mata katorekan, Bu Endah ngajak balik ka Gan Abdul. Bari jeung ngabebedol leungeun Gan Abdul. Tapi Gan Abdul merod bari maksakeun keneh nyabar-nyabar maneh. Tenang ibuda, tenang. Apa keur ngantosan heula si Nyai? Nunggu aja eus. Nya, rek naon? Hayang panggiheula we, atuh ibuna lain rek naon-naon bari naoge. Ah, bohong. Teu percaya tangtuna ge rek menta dihampura. Pedah peuting di dinya. Teu bisa datang ka dieu tangtuna ge. Rek ngabejakeun ka hanya ka di dinya, pedah nu paeh teu katukulan kitu meureun. Ngaso heula. Ngaso, ngaso, ngaso.
kumaha nu kauninga para wargi Bu Enah dina nguning nyarita nepi ka Norostos Neng Terewelang. Nyarita Norostos lir kacang ningang kajang bari eusi-eusi caritana teh para wargi menit matak nyungklit kana ati. Memang di dieu Gan Abdul geus kagamar eueuh ajen sapeser. Tadi jadi sebutkan yen manehna minangka hiji lalaki salaki anu mimpin rumah tangga. Tapi dina kaayaan kitu meni asa dijajeleh pisan kunu jadi pamajikan teh. Uguh we para mitra sadaya Gan Abdul sok sanajan manehna disabar-sabar oge geus teu kuat nahan kasabaran. Harita para mitra dina gerakan nu gancang naker Gan Abdul harita teh pak nampilinga Ibu Enah. Ngajar sia maneh teh? Datu para mitra sadaya Gan Abdul nyabok kana pipi Bu Enah. Atu pipi nu lemes teh para mitra kontan harita keneh ngagempeng bareng jeung ngagoakna Bu Enah. Aduh! Ditunggu atu para mitra ditungtungan ku ceuri harita teh. Berebat lompat ngadeukeutan kana mobil. Sup asup gerung dihirupan belum menyer ini para mitra belesur mobil ngebiur lumpat kawetan ke dina waktu sakicep geus jauh ningalkeun lembur Sudiplak dibawa ku nuker amarah para mitra bari numpak mobil Bu Endah teh ku ayana kitu pamolah jeung sikepna Bu Endah sasat anu ngejat ti dinya ningalkeun manehanana bari jeung ceurik atutur ayeuna gesel kabur mawa mobil nu ngabiur. Sakedapan mangaruk juragan Abdul tungtung nama ngerasa kaduhung sagede gunung. Kulantaran manehna geus nibankeun panenggeul kanu jadi pamajikan nya ka Bu Enah. Umur-umuran kakara ayeuna manehna nepi ka tega nyabu. Biasa nama apa najan pamajikan nyarekan laknat dasar. Ngambek malah nepi ka nyabok getara yeuh ngalawan. Sokre para mitra sadaya manehna asabar baris dikukumaha oge cicing we sok sanajan disiksa dalpanan manehna ngesto naker eleh pisan kunu jadi pamajikan. Ari ayeuna para mitra Gan Abdul sahabekna nyaboh ka Bu Enah bari geus ngalantarankeun pamajikan kabur geus kasawang kumaha engke pi akibatna nanu baris karandapan kumanehna. Lamun geus balik ka imah ditalun, moal boa baris narima panyiksa ti Bu Enah, atawa geus sabasti timul perang Bratayuda. Eta sababna ngahuleng lila ngahruk nyata-nyata ngarasa kaduhung oge, jeung bingung anu teu manggih tungtung, susah nu taya papadana lain bobohongan. Watosna seer. Rupina dugi ka dieu bae heula para wargi carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka genep. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakiranganna sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Bangga kasugri kaum dangu mangjae ngahaturkeun wilujeng kantun bae permios.